aja bisa deui. Bisa deui kuah. Jadi teh peringatan batal lemah aja kan keluar tekiatkeun. الحمد لله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الذي رفع السماوات بغير أمد وخلق الإنسان في كبد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على الروح سيدنا محمد في الأرواح ولا جسد في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم غرغا siap ah siap bismillahirrahmanirrahim asa kurang tarik ah di komandoannya lamun kieu panangannya Allah lamun kieu berarti siap sorry dia siap siap eta anu dipengker siap siap anu jualan siap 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 naon siap bismillahirrahmanirrahim Engat mah ngahaja sugan we aya nu maot jadi aya alhamdulillah ku sabab mun aya nu maot Ustad Oma sareng kasepuhan sadayana ajengan-ajengan alhamdulillah aing aya proyek saminggu ayeuna mah moal masak loba dahar da di NU mah teu weleh saeutik-saeutik acara teh bakal dahar sok tataan muludan dahar rajaban dahar tahlilan dahar nyunatan dahar ngawinkeun dahar teh nya paingan katingali ibu-ibu kali ieu merada buararada kusabab dina acara teu weleh dah ngan duka ayeuna ieu aya dahar henteu ya ngan ieu aya request ya lamun aya anu nunutan urang doakeun ku sadayana salakina seuneu nyanu makana ibu-ibu tong sarare siap lanjutkeun tos bu kieu ieu jaman ayeuna mah lamun dititah ngaji teh beda jeng dibagi duit geus ilahar saalam dunya lamun ngaji tong boboraah sajam dua jam komo lamun tilu eueuh caritana lamun ngaji malah lotot di awal tepikeun ka akhir sumangat sidaket nu aya oge kalakah nunut cik kira-kira lamun dibagi BLT jeng dibagi duit komo lamun aya nu ngabagi magicom jeung
jeng minyak. Ah, ya kira-kira anu nunutan anu sare? Dah. Catet tak. Makanan kade mulai anu nunutan, anu semangat di awal tapi kan ke akhir ek disawer. Siap? Siap. Pak Haji Imron siap ke? Pak Haji data oleh di zaman ayah nama seetik-seetik duit. Bu jawab mumpung ayah sekarang tersangkana diharapkan ibu-ibu. Ngiring ngaji te bapak-bapak ya bu? Ngiring. Ah ya te ngilu kadia datang ngilu? Sing tarik meh kadegen ya kumang keluk na. Dimana-mana lalaki. Pamajikan teh mung anu goreng hayang anu gelis. Tapi kan teu masuk akal ari pamajikan hayang gelis ari resiko mere saeut sing tarik. Saeutik ibu-ibu nu hayang gareulis kuduna mah sing ngarti salaki teh abringkeun pamajikan kabehanana hayang gelis mah ka tempat sablon. Ka mana? Salon. Para rumah sablon. Saya nomor 4 di dia. Pak Haji Imron. Yo, hayang gelis teh kudu. Sablon. Kudu duit pak. Zaman ayeuna mah. Makana yo. Cek guru pamajikan zaman ayeuna mah leuri ibaratkeun Quran butut. Ku butut-bututna Quran dibaca teu kabaca. Da geus but. Dipiceun doraka. Tah pamajikan oge kitu. Dikuku teuweuh pulungeun sing kayo rayun peot reot bau kelek bau hitut sagala rupa barara. Dipiceun doraka. Makana keureuyeuh, Pak. Yeuh, meskipun kayaan jiga kieu, yeuh, jujur urang cek ayeuna ibu-ibu. Siap dicek, Bu? Siap. Ari resiko kunaon? Duit. Ari balanya ke pasar tongeng make? Duit. Eta ngan asupkeun nyakola mah santren kudu? Duit. Geulis oge tadi kan ku duit, Pak. Moal aya caritana nu ka sablon. Jadi geulis. Arege ka sal. Pedicur, manicur, dibleaching, dinaon deui Bu? Kudu kitu. Tah, Pak. Yeuh bebeja ya ayeuna mah. Jawab sing tarik, Bu. Sabenerna mah keun bae salaki jarang balik ka imah nu penting mah mekelan. Duit teh teuing salaki beki nguseup nu penting mah tetep resiko mere duit. Sing tarik meh kadengeun. Leres, Bu? Leres. Kadenge teu, Pak? Tad. Komeun teh mah Ustaz Oteng eta mah tah. Tukang mancing. Leresnya, emang di dia seueur keneh anu resep mancing ye? Aya teu aya mah? Aya. Serius? Biasana mah da katingali anu sok mancing matarangna teh harareudeung. Ideung geus si Ustaz Bansep. Kieu yeuh mah dina momentum ayeuna kalarasan abdi teu tiasa lama-lama. Kenapa ini harus dikemukakan kepada masyarakat halayak? Karena yang diketahui hanya orang-orang tertentu saja. Naon sababna PCNU Kabupaten Bandung mengusung dan mendukung bahkan siap untuk mensukseskan Pak Haji Imron? Sabab yang harus diketahui ku masyarakat umum, kieu Bu, yang menciptakan produksi undang-undang di luhur dan mengeluarkan kebijakan adalah orang-orang yang menduduki kursi di parlemen. Seandainya bertentangan dengan ahlu sunnah wal jamaah, bahkan menganggap bahwa Pancasila adalah togut, bahwa NKRI adalah negara kafir, bahwa undang-undang hukum no adalah produk kafir, apa yang akan terjadi khususnya di Kabupaten Bandung? Akan menciptakan produk undang-undang yang tidak menguntungkan bagi Nahdlatul Ulama. Makanya jangan pernah sekali-kali menitipkan kepercayaan suara ibu di luar imah sorang. Setuju? Setuju. Seperti itu.
Satu hal amanati abdi, NU mah identik kunut, tahlil, rajaban, muludan, naon deui? Tahlilan. Jarah kubur, solawatan, debaan, naon deui? Manakiban dan lain-lain. Sedangkan kumin kumat teu meunang eta teh diharamkeun kan aing keuheul eta teh proyek. Anu keprok darung masa. Kade tong katipu. Imana seuna dalilna? Imana seuna kateranganna? Ieu kekurangan ti ustad-ustad anu aya dina diin. Tidak begitu giat untuk mencari dalil hujah untuk memperkuat amaliah NU. Hiji anu sok dilakonan ku urang mah teu weleh tadi tahlil kade. Ku abdi di guar ayeuna saur Kanjeng Nabi, alaikum bisunati wa sunati khulafaur rasyidin. Kade euy amanat wajib keur aranjeun kabeh, kudu turut tuturkeun sunah kami jeung sunah khulafaur rasyidin. Nah, bab tahlil dina hawi lil fatawa juz kadua. Sayyidina Umar ngadawuhkeun, as-shadaqatu ba'da dafni sawabuha yabqa ila salasati ayamin. Ari sodakoh saatosna dikurebkeun eta mayit, berkah tina sodakoh dina hari pertama saatos dikuburkeun bertahan sampai tilu poe. Sodakoh dina hari katilu saur Sayyidina Umar, yabqa sawabuha ila sabin, tepikeun ka tujuh poe. Sodakoh tina katujuh poe bakal bertahan sampai ke hari 25. Sodakoh tina hari ke 25 bakal bertahan sampai ke hari 40. Lamun sodakoh tina hari ke 40 bakal bertahan sampai hari ke 100. Makana di NU osok ayah matang puluh. Iya cak Sayyidina Umar. Sedangkan ngalakukeun instruksi ti Sayyidina Umar eta teh sesuai dengan instruksi ti Kanjeng Rasul, wajib hukumna nuturkeun murtad lamun tepikeun ka teu percaya. Eta konsekuensina. Lanjutkeun saur Sayyidina Umar, lamun mah sedekah dina hari ka 100, yabqa sawabuha ila sana. Lamun mah sedekah di poe ka 100, berkah tina sedekah bakal bertahan sampai ka 1 tahun, disebut haul. Lamun sedekah pisanah dina waktu 1 tahun dina waktu haul, yabqa sawabuha ila mia sampai ka poe ka 1000, makana ti Jawa Tengah sampai ka Jawa Timur mah aya nyewu. Bu, pagawean anu diajarkan ku guru-guru urang sadayana ternyata bukan cuma itu pagawean biasa, bahkan bukan sampai itu perbuatan agama Hindu atau Buddha. Ternyata Sayyidina Umar menginstruksikan, makana di wilayah ieu kade wani ninggalkan pagawean anu diajarkan ku guru-guru, sabab aya nu ngomong yen eta teu dicontohan ku Kanjeng Rasul. Padahal cek ilmu akidah, lamun mah aya anu wani tepikeun ka ngadoakeun ka Kanjeng Rasul, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, titik ditamet harita murtad eta jalma kaluar tina Islam. Naon sababna? Kanjeng Nabi mah maksum dijaga tina perkara anu salah. Lamun mah kena kana takdir kudu ngalampah kana anu salah, eta menjadi produk hukum. Langsung Allah ngutus Jibril untuk membetulkan, dan itu akan menjadi produk hukum. Makana kade tong katipu lamun aya anu ngawasa bid'ah dolalah, eueuh contona, eueuh ti dituna tong percaya. Eta abdi amanat. Yang selanjutnya, ibu. Halo. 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 Serius seulahnya, serius seulah. Keur bab ngabodor mah tuh guru urang sadayana tuh nu ngobrol. Siap, Bu? Siap. Anu kaduana kade tong jauh ti ulama. Sabab Kanjeng Nabi ngancam pikeun jalma anu jauh ti ulama. Sayati zamanun ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha. Hiji zaman umat kami ceuk Kanjeng Rasul bakal ngajarauhan teu butuh ti ulama. Bakal jauh ti ahli fikih. Iya, ya, termasuk dina urusan pemilu aja. Khususnya ya Kabupaten Bandung, memang beda gaya NU na jeung wilayah-wilayah anu lain. Tapi sebetulnya Kabupaten Bandung menjadi percontohan di seluruh Indonesia karena pergerakan NU ternyata bisa melahirkan kader pemimpin
itu asli dari Nahdlatul Ulama. Tepuk tangan. Akhirnya Kabupaten Bandung bisa merasakan berapa belas ribu guru-guru ngaji gera merasakan intensif, bahkan BPJS gratis. Bahkan bisa dijelaskan 45 juta sampai berapa Teteh Paji yang sudah menerima BPJS? 17 ribu. Bukan cairna lamun maut? 42 juta. Tah makanan usmarorena enggak jangan buru-buru berapa? Meh menang 40 juta doakeun mah. Salaki nu meunang. Pamajikan atuh nu meunang. Kitu tah. Dan ini bisa dirasakan seumur hidup. Kabupaten Bandung tidak pernah seperti itu karena kader NU bisa dirasakan oleh warga Nahdijin. Nah, harus dilepaskan begitu saja. Wios ngaleuteul. Dele China. Dele China. Hayang nginum cikopi eueuh China. Aya oge cai herang. Keun bae. Ngaleut neng. Yos ngaleut, Pak? Iya. Selamat menyaksikan. Lanjutkan. Itu tak kade tong jara rauh ti ulama. Sabab lamun wani jauh ti ulama, komo wani ngamusuhan ka ulama, komo lamun henteu ngadu didoakeun siap paehna sing jeger jalma nu kitu. Sok tinggalikan ku sararea lamun aya di wilayah ieu tepikeun ka wani ngamusuhan, teu hayang deket jeung ulama, komo teu daek nyol. Doakan ku kabehanana lamun paeh jalma nu kitu eueuh nyawaan. Doakan. Sok. Hiji. Lamun wani jauh ti ulama jeung ahli fikih bakal dicabut barokah tina rezeki. Hampura mah sanajan salah. Teras nu kadua nu katilu shalawat busro. Shalawat busro ieu harepanana di mana-mana urang kersa maoskeunana mangka anu didoakeun teh nyaeta ahli-ahli ilmu, para guru, para santri kadoakeun ngalangkungan eta shalawat busro. Urang sasarengan mangga di hadrohan ge teu nanaon narah betah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashlili al-zalimin bil-zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashkilil-zalimin bil-zalimin wa akhrijna min bayni bim-zalimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama wa hukma. Halo. Hai. Nya cek uing ge dibawa ngaji serius maribu. Imtihanul iman. Maka susah pada waktu harita. Tadi ge aya 15 menit. Aya nu iman ka Allah sinareng ka rasulna dipaparin ujian imtihanul iman di antawisna kajantenan Isra sinareng Mi'raj. Hese teu saeutik loba jelema anu nolak kana naon anu dinyatakeun ku baginda Nabi dina Isra sinareng Mi'raj. Halo.
Nyaleuleutikan mah pangersa di zaman ayeuna ge loba anu kitu teh ngaku iman, ngaku Islam, salat tarawih. Halo. Pan eta teh bukti nolak karena ayana Isra jeung Mi'raj sabab buah dina Isra jeung Mi'raj teh pan salat. Matak lamun ngaku umat iman, ngaku umat Islam ka Allah jeung ka Rasulna ninggalkeun salat, apan hakikatna mah eta teh nolak karena ayana Isra jeung Mi'raj baginda Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan tenang sholatnya ditinjau dari aspek yang lain. As-sholatu imaduddin. Ay sholatnya tihangna agama. Agama urang salaraya buktosna agama Islam. Waman aqamaha faqad aqamaddin. Sing saha jalma anu ngadegen kana sholat. Sarua jeng satemena eta jalma ngadegen kana agama. Waman tarokaha faqad hadamaddin. Jeng sing saha jalma anu ninggalkan kana sholat. Sarua jeng miluk ngancurkan kana agama. Matak lamun ayeuna agama sering kapitnah tergonjanggan jing beh dituna umat Islam sarua keunapit nah sautak saeutik kagunjanggan jing heueuh tong waka nunjuk kanu jauh neang kanu ang komo nyangka nepikeun kapitnah kanu lian mah bawa teuing urangna umat Islamna teu bener-bener ngajaga kana hasil Isra Mi'rajna jungjunan urang tengah jaga karena sholatna kumaha cenage ari ngajaga karena sholat teh da kanyataanna kami sok sholat punten sholatna karek ngagugurkeun kewajiban apa geus nepi karena martabat kabutuhan.